Selamat datang di Bandung Kota Abal-abal. Yang pacaran di sini enakeun ya karena diis. Iya ya. Momennya pas banget gitu. Anjir, sepot-sepot gitu. Hei, ditinggalin bobogohan, tengah modal gitu, tengah sawahnya. Heuh, nu kitu mah ah, urang ngajak ngadu pantun we lah. Ah, dar orang siapa ngajak lah, hayo dar lah. Siap, sok ajak. Neng, bobogohan tengah sawah, ngadu pantun lah, kawan itu. Nah, sok atuh ngadu atuh. Dar kawan mah. Naon aya ih ngaganggu wae. Ayo ah, ayeuna sok lah der. Sakitu cokor pararanya yang ditular. Tapi urang heula, heuh. Urang heula kudu nama. Kan urang nu ngajak. Oke lah tuh ah, abi heula ah. Licik. Nya oke lah siap, abi heula. Kela kela urang geroan lah balik dulu. Dek, dek, ka dieu dek. Dek, ka dieu dek. Iya Pina ada apa? Iya Pina ada apa? Itu tuh barudak panjang cokor ngarajak pantun gerak. Oh, Oke, tuh. ayo kita balas. Yuk. Tang bere nya ayeuna Eh, sok siap. lah, kumaha, Ye. sok. Bere tong. Bere lah. Siap. Sok. Burung gelatik menakal beduk. Cakep. Kamu cantik tapi buduk. Ke Malaysia ngubaran panon. Cakep. Ari Syariah ngoromong naon? Cir, kalau manggun, kumaha teh bayar tong? Bayar. Siap, sok, bayar, bayar, Gun. Meminum arak sama si bapak. Sae. Beungeut sakaradak siga parutan kalapa. Anjir, kakak kalaluman kieu. Balas lah. Eh bener euy. Balas lah, balas. Jalan-jalan ke Bekasi. Cakep. Masa sih? Tong gitu eta, balas mah, balas mah. Eh, balas urang kodi kela. Sok ayeuna balasnya. Sok balas, balas. Otak lieur kadahar kue pancong. Cakep. Eta beungeut atau peureup pocong? Pocong atau peureup beungeut? Weh, Tuh, peureup atau pocong beungeut? Duh anjir, beki sialan. Aslina. Oh nya, geus kurangan Balas mah. lah. Teh ucing teh kuda. Cakep. Ah, pusing atuh da. Nonton mawa tutut. Sae. Anu nonton goreng patut.